Itu mah ka aing. Aing tembak ku aing. Anjing aing jadi tontonan masyarakat gitu. Cenah nangis itu. Kamu Oki dari sebelah sini, Ya. Kamu Burayot dari sebelah sini. Ya. Nanti kita ketemu bekerja, Mari kita bekerja. Menjinakkan bom kita. Di Pacilingan ada bom. Bagaimana, Dan? Apa? Bom teh ayana atuh. Kurang jinakeun. Tadi teh nu laporan teh di belah mana atuh sananya? Tah, tah, tah aya nu bisa. Di mana? Ada. Sigana mah aya sora anu not-notan ieu teh. Belah mananya? Tah, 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 tah. Ini kan udah ngadeukeutan tah dia nu bisa kan. Tah, tah. Aduh, sia ieu bener. Sia bener ieu geuningan bom teh. Hei, prajurit. Ieu geus kapanggih bom teh. Ieu buru ka dieu. Buru ka dieu ieu. Geus kapanggih. Ah, kaburu ngebladug. Buru toglo. Nah, siap, Wan. Itu komandan modal gitu dah. Asa botai gitu. Bukan di deket bibir sendiri. Iya, jeung kai. Iya, pistol dibawa dipakai henteu. Mending nembak hati perempuan dah. Ah, jangan. Jangan. Jangan tok sakit kesakitan. Iya buru atuh. Kalanan, kagak kercurhat, ya kercurhat. Lah curhat lah lah. Curhat masa depan, ame cerah. Cerahnya. Iya tuh. Bodoh amat. Bodoh, si amat mah kemikiran. Naon? Itu kita ngerongsok aja teh. Nongtot. Prajurit teh wibawa namanya mah. Heula ieu lu. Goblok. Iya tuh. Buru atuh. Ayo, Alah. arunya komandan. Ayo, apa? Siap. Jerok, jerok. Buru. Komandan. Oh, ah! Ah! Tadi ah, anjing. Anjing, mana? Mana? Keladan kagak keur ngeunaheun. Bisa kuat. Itu si komandan wasit. Iya ya mangkong kalau dong si anjing. Ai buru. Tembak. Nah, anjing. Ngeri bohong. Buru atuh. Ayo, sabar, sabar, sabar. Jadinya. Buru atuh aing ge geus teu kuat ieu si ngebladug. Stop. Buru. Komandan. Ya. Naon eta teh? Teh bom di sana, not-notan. Eh, camplak sia. Ah, goblok, semua camplak ke komandan. Coba gitu. Eh, iya, mana? Eh, eh, Iya, iya. Coba coba buka buka dan. Ayo, ayo. Ayo sieun, ayo sieun. Sieun dan sieun. Lompat, lompat, lompat. Lompat, lompat. Nah, bener jagung. Jagung baladug, jagung baladug meureun. Ah, jagung beladug. Ah. Ayo, mah. Saha ieu nu laporanana tadi ka dieu? Si Api. Si Api. Pamawana ya Api. Pamawa ah ieu mah. Bener. Euy, ngeunana nyaan sul ti anak pamajikan si kian teh. Aduh, si Api bener ieu nu kieu disangka bom dikersa. Ah, tadi kumaha ngomong nah? Ieu mah tuh jagung beledug, lain bom beledug. Ah, lain jagung ieu mah. Roti sia teh. Belegug. Ngongar spaghetti. Jagung beledug ieu teh tadi teh Bener cenah. bodoh ieu mah lain jagung, jagung manis ieu mah. Ieu mah jagung belegug, cuma nih. Eh? Si Apih ieu mah anu ngagelokeun kieu mah heueuh teung teuingeun si Apih. Ah, si Apih urang bom yuk. Hah? Si Apih urang bom. Hayu urang bom si Apih. Bawa ieu na, cenah tadi butuh jang hayam. Heeh. Bawa tah, kumaneh? Mending ku neangan rongsokan aing mah. Leuwas. Aing udud ku kameramen dijejak di situ mang. Mana? Ah, itu sama tai maneh di ditu modal tadinya. Ah, mana meureun? Itu bang ka aing. Aing tembak ku aing. Ini aing jadi tontonan masyarakat gitu. Cenah nami ditonton. Sok. Enggak keur moro sia mah. Si anjing. Itu kan kira ka duit kan. Aing punya servis HP pokoknya wibawa ge. Heeh ah. Aing mending dagang keripik daripada Mending nyalaan HP aing bener-bener pikiran. Buru sia teh boan. Kan apa naon? Naon? Beungit ya. Sok. Siap. Suntangan atuh. Iya. Doakeun bade ngabom jinakeun bom. Doakeun bisa. Caritana rek berjuang. Caritana rek berjuang, salim heula. Sok mami ka dieu mami. Dia sana si papa rek rek berjuang. Doakan bapak mau menjinakan bom. Oke, kenapa tuh? Salim heula, salim. Hah? Salim heula. Naon euy? Cokot heula, cokot. Cokot. Cokot na terus duit sia teh. Cokot duit. Assalamualaikum. Nada doana apa-apa mau menjinakan bom. Ka dieu. Nya. Ka dieu heula, ka dieu. Doana sing salamet. Ka dieu. Assalamualaikum. Ya teh atuh asup ka dieu.